Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng sim kuring sadia saya Nugraha di Warta Sunda. Pamirsa, sageblegan alam dunia ayeuna keur rame ku ngaranna virus corona. Virus corona awalna terdeteksi di negara pelabuhan Cina. Nah, anu kumaha jalma anu beunang ke virus corona jeung kumaha ciri-ciri virus corona anu mudah nyebar ka sakabeh jalma-jalma. Menurut dokter atau WHO, penyakit virus corona merupakan penyakit anu tepa disebabkeun ku virus. Kaseueuran jalma anu nyekel COVID-19 bakal ngalaman gejala hampang. Ngasarkeun virus ieu anu nyebab COVID-19 utamina ditularkeun ngalewatan titik-titik anu dihasilkeun nalika jalma anu katepaan batuk, bersin, atanapi napas. Titisan ieu berat teuing sareng henteu tiasa dina hawa janten gancang murag sareng nempel kana lantai. Atanapi permukaan anu sanes anjeun tiasa newak nalika ngahirup hawa anu ngandung virus upami anjeun caketing ka jalma anu parantos katepaan COVID-19. Anjeun tiasa oge kengengkeun upami nempel dina katominasan teras toel panon irung atanapi pangamung anjeun. Sonia Saedu Nugraha, Cianjur, 15 Maret 2021. Mun sakitu warta sim kuring dina dinten ieu, sim kuring Sonia Saedu Nugraha nyuhunkeun dihapunten tina segala rupina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.